Kasep kamera terbaru keluaran tahun 2060. Wah, hebat. Masa depan yang mana ini lensanya nih. Ini mata lensanya nih. Hebat tuh. tuh. Tuh, ya. Ini buat penutupnya. Pak, kalau mau ngezoom di gini nih. Cuk. Mana ya. Tombol buat ngezoomnya? Ini. Di mana? Oh, ya nyala ya benar. Ngezoom pertama ya. Yang ngezoom kedua. Oh, jadi bisa zoom gimana? Tuh, nya ngezoom tuh. Mantep. Ada getannya. Ada getan. Tuh, ada getan. Ayo ngajauhan ya. Gitu. Bisa diginiin. Nyala ya. Nyala tuh ya. Nyala, nyala. Itu saya ngezoom. Ngezoom. Kalau buat stabilisernya gimana biar ini? Stabilisernya? Biar stabil gitu, biar kameranya ngikutin. Ngikutin? Iya tadi pencet sekali di. Oh, bisa kameranya itu. Tuh, nya ngikutinnya. Ngikutin. Misalkan ke muka Kang Aceng gitu, bisa ngikut atau menempel di muka. Oh. Aduh. Nah, gitu nih macok. Macok guys. Tangannya ka dieu. Cepat ka dieu. Ini dasar utama. Aduh. Kieu mah nya kadang meunang kadang teu. Lamun di kieu mah, di kieu mah lamun apa ngetrik, di kieu mah. Aduh. Karena kan nya. Sebelah dia tuh. Bisa belah sebelah. Aduh, biar di bedok gitu. Kayak anu di kieu. Apaan tilu cara? Oh, tilu. Ini kitu. Ieu ieu mah kadinya geus. Kadieu apa aja bieu? Kadieu. Oh, berarti yang kadieu. Tah, cara kieu. Cara keneh bae gini kieu. Gitu. Jarang aya gini-gini. Tapi bener di gitu mah aman. Ya. Ya, kieu. Yang di kieu mah nyata kadang momennya mah. Nyerinya aya kitu. Nyeri teh coba. Tapi iya tah. Aman kene di kitu tadi. Heeh, bener. Kapakem jadi ka rem. Iya, yang rem cangkeng, yang ngerem suku bisa liwat. Di kameranya bakal ya channel tutorial mijat. Lamun iya, nu kitu kur sembarangan apa geus. Ulah sama tong sa kudu tong sembarangan bener masalah masalahna kieu. Iya. Iya nahan. Iya nahan. Oh, ya, tahan ya. Heeh. Nah. Kan motor mah kudu nya tong tong segala. Sama pan gitu-gitu gini. Nya. Karena bahaya. Iya tahan ka dieu. Heuh, sekeun tengahkeun. Gitu. Tengah lurus, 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 lurus. Ka dieu, ka dieu. Bener gitu. Yang batur, lamun jang sorangan kan bisa perkiraan. Lamun jang salima kan iya iya kita ngomong tadi. Masalah ari di ya, urat leher teh lamun bahayana kana otak bisa dua. Lain bahayana kana otak di maot justru lamun itu teh. Otak lamun anu cedera, anu labuhnya sok tabrakan naon, sok di pengalehan geuning eta teh bisi cedera ngaratong usik gitu. Lamun geus cedera kausikeun eta nu jadi bahaya teh. Matak tong ngaarnolkeun mah tadi dikit-dikit ya. Terus terus tong sagawa ya begitu mah yangran bener geus yangran mah ditahan teh. Terus lulus lulus. Oke oke itu dia lah. Yang serius aja. Mijit enggak? Mijit, mijit nak. Bodoh. Kemudian mijit dua amun karena hiji. Terus. Uy, mantap, surantap. Brok-brok tidur di harap. Urang mah diajar mijit kitu teh. Nya kieu-kieu geus saja. Kieu doang. Yang karena ieu kan kieu. Karena guru heeh bener. Cek guru teh tah kieu hungkul. Nya eta kudu kieu. Jempol. Karena tongok kieu Ya masalah dan untuk biasa mah pegel lah tuh. Apanya teh cenah biasa saja. Urang rek lewek teh. Kita keur diajar namanya. Kita udah cara kieu. Keur diajar teh. Eta kudu kieu. Eta kudu kieu. kieu. Anu biasa jeung nu henteu da canggeul lalin bola tuh. Matak paling kurang mana kekuatan lagi nu kieu daripada nu kieu. Mun mijit. Anu kieu. Terima kasih ya buat semuanya. Albeknya belum Itulah tutorialnya sedikit. Mungkin Waceng kan mau belajar katanya. Ya. Boleh dilihat lah dari video Kang Asep. Oh, iya. Ya udah sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ih. Ih. Oh, bisa bener loh. Saya balik. Nyobaan Asep. Oh, sieun ku aceng mah. Itu urang can apa eta mah nu kitu mah. Tong atasnya. Ayo atuh bro cobaan. Hah? Kang Aceng praktekeun ke Kang Iqbal, sok praktekeun berukun ku eta. Awas lamun nyeri. Didenda. Diancam. Didenda saya menyeri. Dicingcak. Tong tarik deui nincakna nyeri. Nah, itu di itu sekaligus di enjoy-enjoy lah. Iya. Power ya, menyatakan rak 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 ke orang lain tah. Heeh. Nah hiji tah ya. Tarik. Eueuh lah. Lain. Power ya, power sedikas. Oh, tuh. Sebalik, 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 sebalik. Can lulus berarti tah. Can lulus. Ieu mah eueuh nih, warak-rakan. Bangsat. Aya gerangan rak. Aduh. Beletuk gitu. Ngenang di beletek-beletek. Ceuli aya naon? Kanjut bisa. Nah, itu ceuli bisa ngabeletek kitu nya. Hah? Pan aya puhuna. Urang irung, irung di ditu ka wajahna bisa irung. Disada deh. Disada. Dikit. Pokoknya mah disada lah. Eta teh ngabeletek teh sabaraha poe sakali. Jangan ini beletek ya, kan mau mungkin dibeletekin semua sadanya. Nungguan sabaraha poe gitu bro. Udah, siapa-siapa yang ngabeletek. Unggal poe tapi nya. Oh, batur bener aya buuk nih. Letuk nih. Nah, mun buuk mah bahayana karena ieu mah otak. Sadang mun beunang kan kayaknya mah. Tuh, aku jadi bahan percobaan wae. Lain percobaan, mak praktekkeun Kang Ali, Kang Iqbal. Lamun kunti mah dicabut pakuna teh. Lur, aduh lur, lur, lur. Si coplok. Terus. Oh. Kan itu bisa orang ya? Entong. Orang kieu biasa kieu. Wih. Geunahan teh. Kamu udah lama kena pisan. Zaman tadi kieu ngalai juga men tuh. Tuh hale gitu. Pemirsa yang mau dipijat silahkan hubungi Kang Asep. Jadi kawing. Ah, benar euy. Ya mah ieu we urang mijit we nah. Diajar diajar udang deui urang teh salah. Kalau Asep begitu kan cuma. Ah, wah. Cocok geunahan. Wah, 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 wah. Wah, sieun, sieun. Geunahan kitu. Di Arnold keun. Arnold geuning ari film Rambo geuning preos langsung jongkeng.